Waduh. Asia jeung gawe gawe. Ningali aki-aki keur ngais incuna boga dua. Meni lucu euy. Halo guys. Halo, halo. Selamat pagi, selamat kita berinteraksi sama Jajang Rak. Alhamdulillah guys. Geningan euy. Halo. Ya akina keur bahagia, tuang oge kot ka ditunda heula sakedap. Tuang ngabelaan ngabelaan incuna, tuang oge kuat karehat dulu guys. Incuna nila lucu. Sok diais. Mantap. Halo. Eta lanceukna meureun nya. Lanceukna beda setahun aja. Tunji setahun hiji. Kajeun cenah indung bapana mah raripuh sakalian. Sakalian akina aya pagawean. Mau tawaran, mau. Da ngomong sakasa jingga mah cenah akina teh pagawean teh nyaho ngasuh incu ge rieut kan hulu. Rieut ditutur-tutur ku incuna ya. Teu kaup am. Halus budak nama euy. Humoris. Oh. Tah nini ninina jeung aki-akina sapopoe dagang sagala hanteu dahareun di lembur.